Bismillahirrahmanirrahim. Khulasah bagian ke-13 Daurus Tsani min Hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Qala mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi urumihi fid dharain. Allahumma ftah lana futuhal 'arifin. Ya Fattah, Ya Alim, Ya Razzaq, Ya Karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa akhlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al qawli wa khutbati khalisan wa khalisan lillah, sahihan fasihan balighan bayyinan nafi'an li wa liman sami'ahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ad-dawru tsani ariyu eta masa anu kadua. Min hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tina kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bad'u nuzulil wahyi, ngawitanana turunna wahyu. Lamma balago samangsa-mangsa dugi Kanjeng Nabi al-arba'ina kanapat puluh min umuri tina iswana Kanjeng Nabi ba'asa ngutus huk Kanjeng Nabi saha Allahu Gusti Allah basyiron barina merek beja pikabungaheun wadadiron jeung barina anu nyingsieunan wada'ian jeung anu ngajak ilal haqqi kana kaalusan kana hak biidnihi kalawan izin Allah wasirojan jeung jadi lampu muniron anu nyaangan tina masa anu kadua tina kehidupan Rasulullah bade mertelakeun bad'u nuzulil wahyi ngawitanana turunna wahyu ka Kanjeng Nabi Muhammad. Lama balangkul arba'ina min umrihi dina waktosna Kanjeng Nabi usia genap 40 tahun tina yuswa'na ba'asallahu basyiran Allah mutus ka Kanjeng Nabi kalawan Kanjeng Nabi teh bari nyandap naon basiron merek beja atanapi berita pikabungahan pikeun umatna pikabungahan pikeun jami anu turut ka Kanjeng Nabi anu iman ka Kanjeng Nabi anu ibadah nungkul ka Allah ku Kanjeng Nabi dibere beja bahwasanna eta jami anu imana ka naon anu ibadahna ka Allah maka bakal bagja bakal asup ka sawarga lamun anjeunna bener iman jeung ibadah ka Gusti Allah. Kanjeng Nabi teh masihan kabar gembira ku diutus Kanjeng Nabi ka umatna teh. Oge Kanjeng Nabi teh diutusna teh wa nadhiron bari naon masihan kabar anu pikasieuneun nyingsieunan pikeun urang sadayana terutama pikeun jami anu kafir anu ibadahna kana patekong anu nyembah kana patekong ku Kanjeng Nabi disingsieunan kitu ku Kanjeng Nabi dibari ancaman pikeun jami orang kafir kitu anu mana Kanjeng Nabi setiap ngucap eta teh non wahyu ti Gusti Allah. Oge ku diutusna Kanjeng Nabi teh wada'ian Kanjeng Nabi teh tukang ngajak ilal haqqi biidnihi kana kabeneran. Kanjeng Nabi ngajak ka umatna supaya ibadah kungkul ka Allah. Ulah ngaduakeun Allah anu disembah ku kafir patekong eta malin Allah eta ma Allahan. Anu ungkul wajib diibadahan ku rak diungkul Allah.
Allah anu kasipatan ku sifat 20 wujud kidam bako jeung saes kantenan. Eta anu wajib ibadah ku Allah. Ku kanjing Nabi diajak kaum-kaum jahiliyah supaya non supaya ibadahna bener kanu wajib ibadah hungkul ka Gusti Allah. Kitu lain kenapa teh kong lain kana naon bah cimbrong nya sabangsana. Hungkul Allah anu wajib ibadahan mah. Oge ku diutusna kanjeng Nabi teh wasirojan muniro jadi lampu anu nyangaanan. Ku diutusna kanjeng Nabi teh urang teh jadi kacaangan anu awalna sasar jadi lurus. Anu awalna teu apal jadi apal. Urang apal kana syariat, urang apal kana akidah, apal ka Allah, apal kana hakikat. Apakah karena ihsan, apakah karena takwa, eta teh naon ti kanjing Nabi Muhammad. Janten lampu anunya angan kanjing Nabi Muhammad ka urang teh. Bahkan kanjing Nabi Muhammad sangat luar biasa cita-citana. Hoyong nyelametkeun umat, bahkan sangat nyaah ka umatna teh. Kitu sangat banget nyaah ka umatna. Bahkan di antawisna wasiat ketika kanjing Nabi semeh pupus anu diutamakeun teh naon anu disebut teh ummati umat anu dinaon di pika nyaah teh kitu teh anu salajengna waqad budi ajeng barina dimimitian naon al wahyu biru'iyati kumimpi as-shadiqati anu bener. Wakana mangkamu ti kanjeng Nabi la yaro eta teu ningali kanjeng Nabi sayan kana hiji perkara pi naumihi dina nalika kulemna kanjeng Nabi illa tahaqqaqa kajaba nyata itu say pi yaqzatihi dina nyaringna kanjeng Nabi mimitina kanjeng Nabi kenging wahyu teh lewat impenan. Kalawan eta impenan teh bener henteu bohong. Oge kabuktian kanjeng Nabi teh layak ro teu ningali kanjeng Nabi sayan kana hiji perkara. Pinaumih dina kulemna itu kanjeng Nabi ilal tahaqqaqa kajaba nyatana itu se. Kitu. Piyaqdhatihi dina nyaringna kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika ngamimitian kenging wahyu teh liwat impenan kalawan ketikana impenan teh kanjing Nabi teu ningali nanaon kitu teu ningali nanaon kana hiji perkara teh ketika kolomna teh kecuali naon illa tahaqqaqa kajaba nyatan itu se nyata bener anu diimpenkeun teh bener kitu piyaqdhatihi dina nyaingna kanjing Nabi sumana jala teras turun alaih ka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam naon ar-ruhul amin malaikat Jibril tegasna malaikat Jibril wa huwa jeung ari itu kanjeng Nabi iya ta'abbadu eta nuju ibadah kanjeng Nabi fi gharihi ra'i di gua hira salajengna kanjeng Nabi diturunan disumpingan ku malaikat saha malaikat Jibril ketika kanjeng Nabi nuju ibadah di Gua Hiro pertama kali kanjeng Nabi kengi wahyu di Gua Hiro gitu tah disumpingan ku kanjeng Nabi ruhul amin atau nabi malaikat Jibril tia ketika malaikat Jibril turun ke mana ka kanjeng Nabi eta kanjeng Nabi dina kaya nuju ibadah di Gua Hiro. Wa 'allama jeung ngawurukan hu ka kanjeng Nabi kaifa yahdi kumaha nuduhkeun kanjeng Nabi annasa ka jama-jama siratal mustaqim kana jalan anu lempeng wayurusidu jeung nuduhkeun kanjeng Nabi hum ka itu annas illa ittabai kana nuturkeun illa ittabai dini dinil qaumi kana nuturkeun agama anu lempeng.
ketika Kanjeng Nabi naon ketika malaikat Jibril turun ke Kanjeng Nabi, langsung malaikat Jibril ngawurukan Kanjeng Nabi, ngawurukan kumaha supaya naon, ngawurukan kumaha cara nuduhkeun ka jama-jama supaya kumaha supaya naon naon ngurus jama-jama teh ku saha ku malaikat di diwurukanana teh langsung ku malaikat kitu tah. Dipasihan terang kumaha cara nuduhkeun ka jama-jama kana jalan anu lurus anu lempeng ulah belok sakumaha cek syariat oge oyursiduhum jeung naon jeung nuduhkeun ka jama-jama ila ittaba'idinil qaumi kana naon nuturukeun agama anu lempeng ku malaikat Jibril di bartosan diurukan ka jeung Nabi kumaha carana nuduhkeun ka jama-jama supaya naon supaya dina jalan anu lempeng oge supaya nuduhkeun kana naon kana nuturukeunna agama anu lempeng ulah anu belok kungkul agama anu lempeng menyeta agama Islam hijijin agama anu dipikari itu ku Gusti Allah. Mata Bu Isa asilatun, mata iraha Bu Isa diangkatna Bu Isa diangkatna jadi utusan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika usia 40 tahun. Kaipa kumaha budi'a dimimitianan budi'a al-wahyu dimimitianan wahyu kumaha dimimitian wahyunya eta ketika dina impenan ngamimitian keing wahyu teh lewat impenan teh anu bener min nazala man sahaja mak nazala turun ia man alaihi ka Kanjeng Nabi bil wahyi nyandak wahyu nyaeta ruhul kudus tegas nama saha malaikat Jibril ayana nazala dina mana di mana turun alaihi ka Kanjeng Nabi saha malaikat saha Jibril malaikat Jibril nyaeta di Gua Hiro mada kana naon allama ngawurukan yaitu malaikat Jibril huka Kanjeng Nabi kana naon ngawurukan Kanjeng Nabi nuduhkeun kana naon kana supaya nuduhkeun jama-jama kana jalan alurus oge nuduhkeun supaya jama-jama teh nuduhkeun kana agama anu lempeng nyaeta agama Islam asilatun ari ringkesan ba'asa ngutus huka Kanjeng Nabi sa'ala Gusti Allah ilan nasi ka jama-jama ala usil arba'ina netepan kana Yusua 40 tahun waqad budi'a dina nyata jeung nyata di mimitian naun al-wahyu bi ru'yati salihati ku pirang-pirang mimpi anu bener wallahu a'lam bissawab.